urang kawintang we. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kami teu nurunkeun kana eta illa biqadarin ma'lumin kajaba dumasar kana ukuran anu pasti wa immi syai'in
wa ibni syaidi yang te ayah hiji perkara illa indana ajaba disandingan kami khazainuhu kepenemanana wa manunazziluhu yang kami tenurunkan kana eta illa biqadarin ma'lumin kajaba dumasar kana ukuran anu pasti wa imin sa'ini jengka ilahi arsalna jengutus kami ar-riyaha kana pirang-pirang angin lawaqiha pikeun ngawin-ngawinkeun tatangkalan fa'azalna nya nurunkeun kami minas sama'i ti langit ma'an cai fa'asqoina kumuhu mangka kami mere nginum kana eta wa ma antum jeung henteu anjeun lahu kana eta bi khazinina anu ngajaga wa arsalna jeung ngutus kami ar-riyaha kana pirang-pirang angin lawaqiha pikeun ngawinkeun tatangkalan fa'anzalna nya nurunkeun kami minas samai di langit ma'an cai fa'asqoinakumuhu nya kami mere nginum kana eta wa ma antum jeung henteu aranjeun lahu kana eta perkara khazinina anu ngajaga wa arsalna inna jeung saestu-estuna kami laknahnu estu kami nuhyi kami nu ngahirupkeun wa numitu jeung kami anu ngamaotkeun wa nahnu jeung kami alwarithuna nu ngawariskeun walaqad alimna jeung estu uninga kami almustaqdimina tak jalma-jalma nu hirup ti heula mingkum ti kalangan aranjeun walaqad alimna jeung estu uninga kami almustakhirina tak jalma-jalma nu hirup paneuring wa inna rabbaka jeung saestu-estuna pangeran anjeun hua mantena yahsyuruhum nu bakal ngahimpun maranehna innahu saestu-estuna mantena hakimun nu maha bijaksana alimun nu maha kuninga wa inna jeung saestu-estuna kami lanahnu estu kami nuhi
kami nu ngahirupkeun, kami nu ngahirupkeun, wa nu mitu, wa nu mitu, jeung kami nu ngamaotkeun, jeung kami nu ngamaotkeun, wa nannu, wa nannu, sedengkeun kami, sedengkeun kami, alwarisuna, alwarisuna, nu ngawariskeun, nu ngawariskeun, wa laqad alimna, wa laqad alimna, estu uninga kami, jeung estu uninga kami, almustaqdimina, almustaqdimina, ajalma-jalma nu hirup ti heula, ajalma-jalma nu hirup ti heula, mingkum, mingkum, di kalangan aranje, di kalangan aranje, walaqad alimna, walaqad alimna, jeung estu uninga kami, jeung estu uninga kami, almustakhirina, almustakhirina, kajalma-jalma nu hirup paneuri, kajalma-jalma nu hirup paneuri, wa inna rabbaka jeung saestu-estuna pangeran anjeun, jeung saestu-estuna pangeran anjeun, wa mantenna teh yahsyuruhum bakal ngumpulkeun aranjeun, bakal ngumpulkeun aranjeun, innahu saestu-estuna mantenna, saestu-estuna mantenna, hakimun, hakimun, nu maha bijaksana, nu maha bijaksana, alimun, alimun, nu maha uninga, nu maha uninga, wa inna jeung saestu-estuna kami dina ayat anu tos kalanggung Allah Subhanahu wa taala parantos ngajelaskeun ka urang sadaya yen mantenna teh anu parantos ngalungsurkeun annabat pirang-pirang jajadian. Oke, mantenna nu parantos ngajadikeun keur urang sararea di ieu bumi teh maais pirang-pirang kapentingan hirup. Mangka dina ayat nu ieu Allah Subhanahu wa taala mantenna nguningakeun yen mantenna teh nu ngapimilih sagala rupa perkara sarta kanggo Allah ngawujudkeun naon bae oge dina ciptaan-ciptaanana estu kalintang gampang jeung enteng. Eta mangka di dieu dikawitan ku nguningakeun yen sagala rupa perkara teh milik Allah. Sehingga Allah ngadawuh wa in min syai'in illa indana khazainuhu. Aya wa ma min syai' tegasna teu aya hiji rupa perkara oge illa kajaba indana disandingin kami khazainuhu pependemanana simpenan nu berharga. Nah dina hartos nu dimaksud ku ieu ayat teh sakumaha diuningakeun ku Imam Al-Maroghi dina tafsirna.
nyaeta ma min syai'in yantafi'u bihi al-ibadu illa wa nahnu qadiruna 'ala ijadihi in'ami bihi mata aradna. Jadi teu aya hiji rupa perkara anu bisa dimanfaatkeun ku hamba-hamba kajaba Allah nu ngagaduhan kakawasaan pikeun ngawujudkeun eta perkara anu digunakeun jeung dimanfaatkeun teh. Malah Allah anu ngajadikeun nikmat ku eta perkara mata aradna iraha wae kami ngagaduhan irodah duna ayyakuna ta'khirun wala ibtaun tanpa aya waktu diengkekeun deui. Fakhazainu mulkina muli'atun bima tuhibbuna minan nafa'is. Mangka sagala rupa kependeman Allah, perbendaharaan nuku Allah disimpen, eta sadayana pinuh ku sagala rupa perkara nu dipikaresep jeung dipikahayang ku manusa. Malah Allah geus netepkeun katangtuanana yen saha bae oge nu ngusahakeun pikeun bisa nyokot manfaat tina perkara-perkara nu eta, maka moal aya anu bisa ngahalangan jeung moal aya nu bisa nahan. Nah, enten naon rupi perkara anu ku Allah tos ditetepkeun di alam dunya ieu tina pirang-pirang perbendaharaan harta, maka ku Allah diuningakeun moal aya hahalang, moal aya nu bisa ngahalangan, moal aya nu bisa nahan pikeun jalma anu neanganana. Tangan sigana lebah dia ari keur urang nya narik nalika maca Al-Qur'an teh kadang-kadang ngan sakadar kawatesanan ku maca ayat-ayatna tara jadi bahan pamikiran, jadi tara jadi bahan tafakur. Nah lebah dia sabenerna mah jauh ku jalma-jalma anu kalapir. Dina harti kapir di dia mah jalma-jalma anu teu percaya ka pangeran, teu percaya kana Al-Qur'an. Tapi tina segi maranehanana ngajeroan kana rupa-rupa isyarat nu diisyaratkeun ku Al-Qur'an. Apan urang mah tetempoan kana naon kana naon oge nu darek eta. Lamun nempo taneuh paling ketempo cau, paling ketempo jagong, anu kitu anu nah ngeran aya rada jero saeutik paling ge uing sape kitu anu ketempo. Jadi awuh pikiran tapi kan ngagali di sapara dina taneuh teh ieu teh aya naon. Apaan dikali aya anu aya anu aya anu eta. Nepi kapan kerja menjalma nu ngaji kana sakabeh barang-barang ciptaan pangeran nu aya di bumi ieu. Nepi kapan kerja menjalma nu kitu mah geuningan teu aya ciptaan Allah kajaba kabeh bisa nyarita. Tapi kudu ka ahlina. Tapi ka aya ahli batu. Akan urang mah apal batu ngan sakarang batu kepok. Apaan batu apa karena batu tetapi ke ayam batu jadi berlian kan ke batu. Apaan berlian teh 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 te
walungan jojoh jadi berlian ente ayah pengolahanana tetangkalan pan kurang marah dia apa ngan seukur bapak doa tahanan ubarahun akan batur bagi kau lu segala lupa tangkal ketika kau imut ya, tangkal anu karena anu hasiatna tangkal anu karena anu hasiatna tapi kapan batur mah ayah nu boga pabrik jajang gara-gara naon itu gara-gara tangkal kurang mah boro-boro boga pabrik jajang udah nyawa na bapak doa tahanan umur. Nah jadi tetangkalan ternyata nita kasum cai memang urang mati baheula teu mikir-mikir ah ayatna dibaca tapi ka pangeran mah pandina Quran kumaha afaro aitumul ma allazi tashrabun antum anzaltumuhu minal musni am nahnu munzilu launa sya'u ja'alnahu ujaja falaula tashkurun kan sakadar kitu we teu apal teu leuwih tilinya ku jama ayeuna mah tepi ka cai teh ayeuna aya cai anu gara-gara naon gara-gara manehna mah nyeun alat nu eta alat teh teu leuwih tingan sakadar nyaring cai lain nyeun cai teu bisa nyeun cai na bari sip nu pangeran eta tapi ku alat eta jadi aya cai anu eta kan rupa-rupa masih boleh kamu disebutkan hiji-hiji bisa marah iklan deh. Oh ternyata iklan cair amat tak mau disebutkan kan pokoknya cair itu rupa cair. Nah jadi iya nuli maksud pependeman deh gitu simpenan Allah dina naon rupa nu diciptakeun kumantenna teh eta teh pinuku rupa-rupa perkara nu ku jelema dipikaresep sarta Allah ngampekeun kersa kabeh jalma nu daek nyungsi aja neanganana salila kumanehna dikorek salila kumanehna dibuka moal aya panghalang pikeun manggihkeunana tina pependeman-pependeman anu tadi nya panlamun seku urang misalkeun diperhatikeun salah sahiji logam anu mahal we siga emas apan eta teh dikorekna teh tina tanah tuluy asalna teh pantina batu-batu anungan ku jelema-jelema tertentu bisa dikanyahokeun wah iya bahan pi emas ayeuna teh nyaho mah nya henteu wae teh nyaho nah jadi kitu nu dimaksud ku Allah di dieu dina Al-Qur'an surat Al-Muluk ayat 15 Allah ngeningakeun famsyu fi manakibiha pek marane ini di mana kibiha di setiap penjuru ya bumi wa qulu bir rizqi pek dahar kumarane tina rizkina nu aya ti eta belahan bumi dina harti naon nyalain dina harti ngan sakadar mulut sambel mulut kuwi wungkul nu jadi rizki pan kerja mah jalma tertentu mah aya nu jadi kahirupan teh dina manggihkeun aspal aya anu ngajadikeun kahirupan teh tepi ka tina manggihkeun batu bara jeung rupa-rupa deui tina enten tina berlian tuluy tina anu di laut teh mutiara apan eta teh mangrupakeun pepeneman nu ku Allah diciptakeun aya di bumi. Nah lajeng Allah ngulingakeun wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum sarta kami teu nurunkeun kana eta perkara kajaba dumasar kana ukuran nu pasti dina harta suwamanu tidzalika illa bi qistin mahdudin kami moal maparinkeun eta sakabehna kajaba dumasar kana timbangan nu adil na'lamu anna fihi al-kifayata ladail hajati kami uningan yen dina eta sakabehna aya kacukupan pikeun jalma anu merlukeun nu ngabutuhkeunana wa fihi ar-rahmatu bil ibad jeung dina sakabeh eta perkara teh aya rahmat bil ibadi pikeun hamba-hamba Allah matak dina ayat sapalihna Allah mulingakeun
kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahmata. Pangeran aranjeun geus netepkeun ala nafsihi dina dat mantenna ar-rahmah. Aya rahmat, aya kanyaan. Dina hartos sagala rupa ciptaan-ciptaan Allah dirinya ngandung rahmat keur jalma-jalma. Nah, upama urang merhatoskeun kana kecap anu tadi wa manunazziluhu illa biqadari ma'lum. Nah, ieu tos janten kabiasaannya dina ayat Al-Qur'an, Qur'an sok mere ngaran ku kecap inzal, ku kecap turun. Nah, rupa perkara nepi ka hamba bifadlillah. Nu eta teh mangrupikeun karunia Allah. Seperti tadi disebutkan wa manunazziluhu, jeung kami teu nurunkeun kana eta perkara. Nah, dina ayat nu sanes mah Allah nguningakeunana wa anzalna lakum minal an'ami tamaniyata aswad. Nah, di dieu geus ngagunakeun anzala. Wa angzala sarang parantos ngalungsurkeun mantenna lakum pikeun aranjeung minal an'am tina ingon-ingon tamaniyata aswad, dalapan pasangan. Atawa sapertos dawuhan Allah dina Al-Qur'an surat Al-Hadid, wa angzalna al-hadida, jeung kami tos nurunkeun kana beusi pihi, dina eta beusi teh baksun syadidun wa manafi'un linnas. Jadi ngagunakeun kecap angzala. Jadi dina Al-Qur'an biasa hal-hal anu mangrupakeun karunia Allah nu nepi ka hamba digunakeun ungkapan angzala, nurunkeun atawa maparinkeun. Nah, nu salajengna Allah ngawincik nafsil kana sapalih khazainuhu, kana sapalih pependemen perbendaharaan harta anu ieu rupakeun kanikmatan nu kaya hinggana pikeun hamba-hambana utamana mah pikeun urang manusia. Nah, nu kahiji di dieu Allah muningakeun wa arsalna riyaha lawaqih. Wa arsalna jeung ngutus kami ar-riyaha kana pirang-pirang angin lawaqiha pikeun ngawinkeun tatangkalan-tatangkalan. Nah, jadi lamun seuk urang rek nalungtik rek naliti mah, nah, ieu teh kuduna mah jadi bahan panalitian. Manari urang loh, no cenah geus dikawinkeun sagala. Eta cau teh dikawinkeun oge. Waruahan kitu we urang mah jadi geus sakitu kitu dah. Naon ngaran teh? Urang teh. Urang pikiranana teh. Nah, padahal ieu teh pan ku jalma-jalma ti kalangan luar nu lain urang Islam malah justru jadi bahan studi ieu teh. Ieu teh bener henteu. Nabi kan dipelajari, ternyata kapangih tungtung nama nya nu diterangkeun ku Quran. Nah, malah Al-Marogi nguningakeun fungsina eta angin teh di dieu mah diterangkeun ayat 3. Sok ieu upami dina Al-Qur'an Allah nguningakeun wa arsalna rih. Nah, jeung kami ngutus angin. Tah lamun disebutna mufrad pasti kan ituna kana adam. Itu. Jadi angin mah dina Quran lamun disebut na mufrad jeung kami ngutus angin. Nah, pasti kan ituna keur nyiksa jelema. Siga dina surat taun geuna anu rihan sorsoro. Angin anu ngaguru gitu. Nalika Allah ngabinasakeun kaum Ad jeung kaum Samud. Dina Al-Qur'an surat Al-Haqqah. Al-haqqatu mal haqqah wa ma adraka mal haqqah kadzabat samud wa anum bil qari'an.
jeung ayat anu satuluyna. Nah, jadi disebut dirinya mah rih. Jadi lamun disebut angin teh mufrad, nah biasana ka dituna patalina aja siksaan. Jadi Allah ngutus angin eta pikeun nyiksa jalma. Tapi lamun disebutna ariyah jama, ah ieu mah patalina jeung rahmat. Siga di dieu. Warsalna ariyah. Itu lain warsalna rih, tapi warsalna ariyah. Tah anu mana ieu angin teh ku Imam Al-Maroki disebutkeun tilu fungsina teh. Nu kahiji ayur silaha hamilatin lisahab. Ieu angin diutusna ku Allah teh bari mawa awan pihujaneun. Patulaqihu biha al-asjaro bima tunazzilu 'alaiha minal amtar. Anu ku turunna hujan tina awan nu dibawa ku angin teh nyababkeun tatangkalan-tatangkalan jadi baruahan sehingga patah min halin ilahal eta tatangkalan teh ayeuna mah robah tina hiji kaayaan kana kaayaan anu sejena. Lir ibarat kuturuna cai hujan teh nah mere kahirupan anu anyar kana eta tatangkalan sehingga kembang-kembang nah, jadi mekar dahan-dahanna baruahan padahal sabeneh datang hujan mah eta tatangkalan teh katingalina layu. Nah, kitu eta fungsi angin nu mawa bahan pihujaneun. Dina Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 57 Allah ngadawuh, "Wa walladzi yursilur riyaha." Nah, dina geus sarua, teu disebut ri tapi riyah. "Wa huwa sedengkeun ari mantenna Allah teh alladzi yursilur riyah." Mantenna nu parantos ngutus pirang-pirang angin busro nu ieu teh minangka berita nu matak ngabungahkeun baina yadai rahmatihi samemeh turun rahmat mantenna naon rahmat dirinya teh hujan eta hatta idza aqallat sahaba siqala sahingga nalika eta awan teh beukilina beuki berat suknahu kami mere nginum libaladin mayitin ka tempat mayitin nu paeh nu gersang kana tanah nu garing nu cengkar kami diturunan hujan nu akibatna munculna kahirupan. Nah lajeng nu kadua ayur silaha na ilatan liqahil azharid dhukuri ilal azhari al-inati litukhrija thamara wal fawaqiha linnas. Nu kadua fungsina diutus ku Allah nakilatun liqahal azhar minahkeun liqahal azhar serbuk kembang-kembang tina kembang jaluna karena kembang bikana geus lah kitu lah kahartina. Jadi kembang jalu karena kembang bikana ku kitu teh jadi kumaha jadi buahanana eta tatangkalan tatangkalan malah ban eta teh lamun aya tangkal dipelakeun nengang wae hiji karena cenah sok goreng eta teh jadi mah jadi ngan teu buahan tapi lamun aya baturna. Nah, eta teh sok asok alus cenah buahanna teh. Sabenerna di antaranna teh eta. Jadi terjadi penyerbukan. Malah pan penyerbukan teh geus diteliti ku para ahli mah pan nya ku ayana angin teh. Malah non aya anu perantaraanna teh pan sasatoan. Eta nu nyababkeun terjadi penyerbukan. Nah, malah denu katilu cenah kumaha ayur silaha litazyili.
Anil asyari ma'alaqo biha minal hubari liyan fudal ghidha'a ila masamiha fayakunu dalika liyarodan lisyajari wa pikeun ngaleungitkeun al hubar kabul-kabul kokotor-kokotor anil asjar nu aya dina tatangkalan nu ku cara kitu sanggeus bersih gitu. Kokotor-kokotor dina tatangkalan maka nyababkeun bahan-bahan kadaharan nu diperlukeun ku eta tangkal asup kana pori-pori eta tangkal leuwih ti eta angin nu datangna ngagelebu keur eta tangkal teh apon dina hiji waktu mah angin teh tarik nya tapi kan tangkal teh pan buntang banting tah cenah kebolna teh haliber eta teh jadi ibaratna ceuk Imam Al-Marogi mah lir ibarat olahraga cenah tah keur eta tangkal teh siga olahragana mah nu manusia pan urang ge olahraga sok dilompatkeun dina hiji waktu tah tatangkalan ge kitu. Jadi nalika datang angin anu kasida gedena tuluy ngagelebuk ka ditu ka dieu teh naon ngaleugitkeun rupa kotor nu nampel dina daun, dina dahan, dina tangkal kitu. Nu kuleungitna lantaran disapu ditiup ku angin nyababkeun pori-porina muka sarta gampangna asup bahan-bahan nu diperlukeun ku eta tatangkalan. Nah, kumargi kitu Allah meningakeun tadi wa arsalna riyaha lawaqiha. Nah, lajeng fa anzalna minas samai ma'a kana kumuhu. Panzalna nya kami nurunkeun minas sama ti langit ma'an cai. Fa asqaina nya kami mere hinum kum karanjeun. Ku eta cai. Dinartos Allah nurunkeun cai. Ku cai nu diturunkeun ku Allah teh nyababkeun maraneh bisa nginum. Ingon-ingon nu dikukut ku maraneh bisa nginum. Pepelakan-pepelakan nu dipelak ku maraneh oge bisa nginum. Ya, jadi kasampurnaan pikeun urusan jeung kapentingan hirup aranjeun. Matak dina ayat nu sanes mah Allah muningakeunana wa ja'alna jeung kami geus ngajadikeun minal ma dina eta cai kullasyai'in sagala rupa perkara hayyin anu hirup. Lajeng Allah muningakeun wa ma antum lahu bikhazinin wa ma jeung henteu antum aranjeun lahu kana eta cai bikhazinin anu ngajaga anu ngariksa anu nyimpen anu neundeun. Jadi urang sama sakali henteu ngabogaan kamampuhan jeung kabisa pikeun naon pikeun nyimpen eta cai pang urang mangan sakadar naon kan sagaran ngagunakeun. Geus digunakeun mah piceun. Atak dina Al-Qur'an tadi disebutkeun dauhan Allah. Launasya mun seuk kami ngersakeun ja'alnahu ujaja. Ku kami dijadikeun eta cai teh asin. Kitu. Malah dina ayat nu sajana ku Allah dijadikeunana ghaura. Eta cai teh moal nyangkrung dina taneuh. Cur hujan lesoi uwuh kami. Tapi pan teu kitu. Allah malah ngajadikeun eta cai teh ditempatkeun di bumi ieu dina tempat-tempat jeung dina hamalan-hamalan. Tapi ka kutukan cai mah apa? Mun urang hayang nyieun sumur bor kayak cenah ulah dieu. Kapan kitu? Kutukan cai. Aing abdi mah cenah hayang sakitu 10 meter cicing heula tong jajal 10 kitu meter naon sababna? Sabab engke di lebah mana cenah cai aya? Aya nyahoan tukang cai. Urang mah. Nah kitu lihat tawis. Nah, lajeng Allah meninggalkeun deui wa inna lanahnu nuhyi wa numit sarta kami nu kawasa ngahirupkeun jeung ngamautkeun
wa nahnu warisun yang kami nu ngawariskeun dina hartos naon rupa perkara nu fungsi kapilih ku urang nalika urang hirup tuluy urang mah maot tangke teh disatukangeun urang eueuh teh ku Allah teh diwaris-wariskeun dibikeun kasih anu malapan pirang-pirang dina hiji waktu mah bujeng bujeng mah urang geus maot urang hirup keneh wae eta tanah eta imah teh geus pindah kasih anu lu padahal macana eta teh baheulana teh milik anu ayeuna geus wah geus ka mana tah ku Allah diwariskeunna malah dawan Allah walaqad alimna mustaqdimina minkum walaqad alimna mustakhirin kami Allah uninga ka jalma-jalma nu hirup di heula jeung jalma-jalma nu hirup paneuh meureun jalma nu hirup di heula baheula kolot-kolot urang ki urang nu hirup paneuri urang ayeuna atawa dina hiji waktu mah urang ge jadi jalma nu hirup di heula tuluy diganti sareng ku anak ku incu jeung buyut urang kitu we nu sebut jalma tamatak sanguduna sakabeh jalma teh paham yen naon bae nu jadi milik manehanana deuk harta banda rek nyawana rek awakna eta ngan ala kadar sementara mata kacida pisan rugina lamun urang kungsi ngawasa miboga hiji perkara tapi teu aya nilai kahadean nu bisa dicopot manfaatna ku urang nu padahal Allah makeun eta sadayana teh supaya dimanfaatkeun ku urang boh sacara zahirna boh sacara batinna boh sacara keur kadunya arana boh sacara keur ka akhiratna. Wa'ata Allah muniyatan wa inna rabbaka huwa yahsyuruhum. Jeung saestu-estuna pangeran anjeun mantenan bakal ngahimpun jalma sakabehna boh nu hirup ti heula atawa nu hirup paneuri. Engke bakal dihimpun di hiji alam nu disebut alam mahsyar. Sarta Allah mungkas kudauhanana innahu sayaktosna ari mantenan teh hakimun. Pangeran nu maha bijaksana dina hartos teu aya hukum-hukum Allah anu dengdeng topi cuet kanu hideung ponteng anu paneng alimun oge Allah teh zat nu maha uninga kana naon wae nu dipilampah dipigawe ku jalma rek bentukna nyokot kamanfaatan anu ngan sakadar dunyawiyah atawa nyokot manfaat dunya jeung akhirat. Itu kinrang langkung tina ayat ka-21 dugi ka ayat ka-25. Cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.